Lutrak. Bray, panto dapur dibuka ti jero. Pecengul aya nu bijil. Teu salah deui. Ibu Juleha sampingna ngaleleke sarta buukna ngarumbai teu digelungkeun. Bener we. Kuncung-kuncung teh langsung ka sumur. Lantaran pamikirna taya jelema tea. Ujug-ujug gek we. Cangegeng di luar. Cingogo sangeunahna bari nyingsatkeun sampingna oge. Geus teu make regag rumegag deui. Da puguh disangkana moal ieu aya nempoeun. Sok padahal aya nu keur nyerangkeun tinu poek. Bongguh we. Tumrapna kasamiun nepi ka ceuleumeuet. Bari hatena ngadak-ngadak ratug tutunggulan. Sakitu geus aya 2-3 kalina disuguhan nu saperti kitu. Ari breh deui mah teu.